subreknya. Walau wado al ina'a wa fihi labanu lan lamun ngadokon sapa si uang ing wadah lan iku tetep ing dalam ina laban utawi susu litasqinahu karena supaya arep manasaken sapa si uang hu ing laban binari najasatin kalam bini najis Papa ya rosaikun maka dan mental apa suwi-suwi ini hasaking najasa fil labani dalam susu ufia anhu maka dengan pura apa anu saking laban tadi. Begitu pula kalau kita sedang menaruh wadah, di dalam wadah tersebut ada susu yang mau kita masak, sedangkan api kayu dari api tersebut najis, ada najisnya atau kayu najis. Kemudian sesuatu dari kayu yang najis tadi mental ke susu. Nah, eta termasuk dihampura. Intinya susu tadi dihampura lah najis tadi tegen dina susu. Walau sakal batikho lan lamun minum, walau sako lan lamun nyirami sapa suwong ing batikho ing semangka atau umpamana wahu umpamana semangka binajasi kalawan najis hatta malah-malah nama jaza ukuha malah-malah munda apa batih maka wenang apa mangane batih. Begitu pula kalau kita mau menyirami buah-buahan, salah satunya semangka atau apa semangka, terus bonteng, puan, ya, cabai dan lain sebagainya. Nah, airnya tersebut dari najis, airnya. Bagaimana? Ketika dia sudah mulai membesar, tetap itu diampuni, dimaaf najisnya tadi. Benang diakan semangkana, benang diakan non arnasi bonteng atau non cabai dan lain sebagainya. Walaupun etak disirana tina cai kotoran tadi tegen, punya. Walau banal masjidah bil ajiril makjuni bil zawadi lamun ngabangun sapa suwong ing masjid kalawan batak kang den adoni kalawan tai au purisat atau den ampari ardun apa bung ardul masjid apa tanah masjid di kalawan zabal ufia anhu maka dan ampura apa anu saking zabal tadi pata zuzu maka wenang as-sholatu apa sholat alaihi ngatasé masjid wal masyi alaihi lan wenang apa lumaku alaihi ngatasé masjid walau ma'arutu batil rijli senajan serta pelesek sikil. Begitu juga kalau kita membangun masjid bataknya terbuat dari tahi, ya. Ayat taina sekarang nama diadukna, diadon, nanti bahasa kualina, dimolennya eta tadi tegen kucai najis, dimolenna tadi tegen, atau kutai belahnya campuran tai. Kemudian si masjid tadi gitu deh diamparna ku tanah anu campuran tai tadi. Nah, nya umpamana ya kumaha eta ufia anu tetap diampuni najis yang ada tai nan arah tanah atau bata anu kecampuran najis tadi. Salatna sah, benang urang ngalaksanakeun salat di dinya. Kalaupun kita melewati tanah tersebut dengan keadaan kaki kita basah, kalaupun kaki kita basah, tetap tidak akan menjadikan itu najis. Punya.
Lamun eta posisi urang kalitegeun batana semena jeung lainnya urang mah. Urang kan naon aran nyemen ngeleko ieu kan campuran caina cai najis. Eta ufia anhu tetap dihampura. Sedikit lagi. Faidatun. Ida fasadal baidu bi'aitu la yaslahu li tahalluqin bahwa najsun wa kaza baidul maitah. Tatkalane busuk apa endog kalawan sekira-kira orang patut apa baidoh li tahalluqin kedua kedadianane bahwa najsun kau tahu ya baidoh iku najis wa kaza iku kaya mengkono najis baidul maiti utawi endog bangke wa ma ada zalika tahiri lan utawi barang kang ada ngalian barang zalika mengkonon baik tahirun iku kang suci makulun kang den tangan walau min hayawanin ghairi makulin senajan saking hewan kang ora den tangan kal hadaah kaya alat-alat wal gharabi lan ga'at wal aqabi lan rajawali wal bumati lan burung hantu wal timsahi lan buaya wasul fahati lan burus atau kuyak wa nahwiya lan umpamane kabeh illa baidul hayati angin ndog orai. Kalau ada telur yang mana telur itu layak laut tidak patut untuk jadi, artinya sudah busuk, sudah mulai membusuk, tidak mungkin untuk jadi hewan. Nah, telur yang busuk tadi itu hukumnya najis. Begitu juga kaza baidul maitah, telur yang ada di dalam perut bangkai, ya, hewan anu geus paeh, eta tetap najis. Wa ma ada zalika, kalau telur itu selain daripada yang disebutkan tadi, telur busuk atau telur yang ada dalam hewan yang mati, itu tetap tahirun, dia suci dan boleh dimakan. Walaupun telur itu dari hewan yang tidak dimakan, seperti alat-alat, atau bebenang dimakan, alat-alatnya, tapi tidak pernah, gaak, burung hantu, raja wali, kuyak, ya, terus buaya, eta henteu benang dimakan, tapi endogna benang dimakan, kecuali endog orai. Kunaon endog orai eta teu benang dimakan? Walaysa lana syai'un minal hayawanati yukalu far'uhu wa la yukalu asluhu illa labanal adam. Lan oranana lana maring kita apa suwiji-wiji saking sake hayawanati hewan yukalu kang den pangan apa anake sek lan orang kena den pangan apa asale sek angin susu manusia wa baitu malayak dulu lakmu lan ndog hewan kang ora den pangan apa dagingnya barang wa asun nakli lan madune tawon wa yubadu lan susu yukhadu min samuri babin lan susu kang den alap apa zubat saking macan tutul, ya, kang bangsa darat wairi makulin kang ora den pangan. Kenapa sih telur naon arana endog orai tadi keberang dihakan? Kenapa? Karena telur ular itu membahayakan pada diri kita, maka dia tidak boleh dimakan. Nah begitu juga sehingga Syekh Nawawi menerangkan laisa lana syai'un minal hayawanati yukalu far'ihi taruhu wa la yukalu asluhu. Tidak boleh kepada kita sesuatu hewan yang dimakan anaknya dan tidak dimakan asluhu,
induknya, kecuali yang bisa dimakan atau diminum itu susu manusia. Setiap hewan itu tidak boleh dimakan anaknya, maka tidak boleh pula induknya dimakan. Sebaliknya, induknya tidak boleh dimakan, anaknya pun tidak boleh dimakan. Ada yang boleh dimakan, illa laban Adam, kecuali susu manusia. Manusia nanti benang diakan, susunya benang. Nanti endok hewan anu itu diakan, dagingnya, ya, daging buaya itu benang diakan. Kemudian nam arana orai, tadi tegen kuya dan lain sebagainya, kebenang diakan, manehna, tapi endokna benang diakan. Tawon, kebenang diakan, tapi maduna benang diakan. Kata anu kurang tema boleh dimakan, tidak boleh dimakan induknya, tapi boleh dimakan anaknya. Itu yang dimaksudnya. Kaduan susu anu di susu, nah matan tutul itu benang diakan, susu nak benang. Gitu. Matan tutul. Nah, itunya. Matan tutul benang diakan, tapi susunya benang. Ya, jadi diingatkan kurang. Jadi oleh salah naseun minal hayawanati yukalu taquhu wala yukalu asuhu. Tidak ada bagi kami sesuatu dari hewan yang dimakan anaknya, tapi dia tidak dimakan induknya. Kata Syekh Nawawi. Syekh Nawawi itu hewan anu benang dihakan anakna, henteu dihakan indungna atau bibitna. Eta anu dimaksudkan susu manusia endog itunya. Kemudian madu anu memang lahir daripada sesuatu yang tidak dimakan. Guys, wallahu a'lam bishawab. Nah, sahabat dia besi ayam yang ditanyakan, mangga sambil ngobrol orang nanya dia lah, mana tanya jawab. Ayo. Hah? Bakecot maksudnya? Oh haram. Haram. Bakecot. Ya namun selagi eta endog eta memang non arana persis manehna eta tidak membahayakan, tadi diterangkan bonang gitu. Endog nama. Tapi lamun bahaya bangsa ngabahayakeun, kunaon kadang orai tadi ngabahayakeun. Orai mah bisa hirup dina awak manusia. Gitu. Ari buaya moal. Lamun orai mah loba kejadian diakan ayeuna begitu manehna eta aya beunina hirup manehna. Menetes. Betul. Tawon anakna eta teu benang. Ya, beusi aya jelema cenah beuki kana anak tawon teh geunan arana nyiluan teh geus ndek kadang ieu teh nya hideung. Eta tetap sebenang haram dimakannya. Yang boleh dimakan itu cuma madunya. Ari eta mah cenah naon arana anakna teu benang. Jadi lamun nu mencet eta budahna najis, tapi lamun nu mencet na bangsa misalnya. Cuma urang ngisi na bandongan, kecamplung eta jarina mencet. Ya. Tadi teh geun lamun ternyata eta urang nyemplungna si tai tadi kana cai jeung henteu aya budak caina. Nya. Nah eta henteu nantang naon. Eta urang husnuzon itu yang nu mentah tadi cai eta. Lantaran saking kuatna. Iya mah lamun urang eta keur gigi
kemudian kan masih numpuk si budak tadi. Nah, mental eta tetap anu mental tadi lain kaina tapi manehna posisina si budakna eta, sedangkan budak eta posisina najis atau cekih urang eta. Itunya. Ayo tanya ke dia. Tapi mungkin WC mah habis banyak. WC orang-orang hukum aja. Atau kan nggak jelas kata menajis. Iya mah nu diomongkeun ge tadi nya eta nam arana maful kasir, cai anu loba. Ari WC mangan cekih doang eta mah. Eta mah geus jelas. Ya. Iya mah caina loba, mental nasi cai tadi kemungkinan itulah anu mental tadi, lain cai najisna gitu. Ayo Edi. Tahun hari tahun kumaha ya Pak? Kebenang dihakan. Anak tawon dengan anak tawon tetap kebenang dihakan. Tawon dengan anaknya gitu. Tapi masih praktek di masyarakat masih aya nu menghalalkan gitu ya, dihakan terus di jumbo botok ke segala ya makanya kurang diperjelas bahwa yang boleh dimakan tadi hanya madunya bukan anaknya. Anu beunang dihakan eta maduna, lamun tawon maduna, lamun non arah tadi macan tutul susuna, manusia eta susuna, lamun kadoang buaya atau semacamna eta endogna. Anak eta termasuk anak eta ge gitunya. Tapi yang bukan anak yang sudah berbentuk. Gitunya. Yang tidak berbentuk daripada hewan itu. Makanya maduna doang anu dicopot. Nah, najis anu dina wadah sarana tadi nu kena najis, tak eta kan najis. Ulah dihakan eta. Tetap najis eta mah. Gitu. Anu dihampura ge si maduna gitunya. Ulah diperes dihakan non arana cukurana tangkangna eta ulah parana eta nya makana di dia dijelaskan ulah sampai urang nu geus ngerti nya geus paham saterusna ulah sampai eta terjadi deui. Memang loba lain-lain karakan dari di zaman baheulana eta geus aya praktek itu. Makanan anak tawon di pepes lah segala macem eta geus praktek di baheulana eta. Padahal eta tawon jeung anakna tetep bae kebeunang dihakan. Kadoang nya praktek naon? Pindang. Eta kan geus praktek di zaman baheulana eta praktek pindang eta. Nah, jeung tai-tai eta. Padahal eta tetep hukumna najis ain, kebeunang dihakan, sakabehna kebeunang dihakan. Kecuali pada waktu mana terpaeh dipicing heula kaina karena dipindang gitu. Tapi lamun cenah umpamana masih aya utuh keneh kebeunang. Anu bisa dihakan atau anu dimafu anhu nyata sama kin sabirin allazi yubtala'u bi rummatihi. Nya eta tai atau isi geuteung dina lauk anu leutik anu kira-kira bisa ditelep sakabehna tulangna ta eta lah nu beunang nu dihampura. Kadang-kadang tongkol itu dipikiran ya kayak Pindang ya lamun posisina tadi tegen pindang nam orang pindang bahasanya pindang eta anu bahaya. Lamun eta masina umpamana kadoang tongkol anu di pasar nam arana lauk tiis nya dipikeun taina hade eta mah teu naon ieu mah posisi pindang jeung isi-isina dimasak teh eta anu najis.
Sama seperti ikan asin tadi. Mun ikan asin eta lauk teri, asinan teri, tak eta masih dihampura. Tapi lamun ikan asin lauk tanjang anu tadi pikeun isina, eta tetap najis ain. Dikumbah 100 kali 1000 kali teh tetap teu bakal bisa suci. Karena manehna jatana najis ain. Itu nya. Kucing ngaletak cai. Cai mah dia loba. Sa ukuran 2 bulan. Ya. Lamun si kucing tadi kadeuleuk urang ngaletakna manehna posisi enca henteu ngaletak anu sajen kadeuleuk urang eta tetep suci keneh. Tapi lamun posisina si kucing tadi kadeuleuk urang tas ngaletak ngakanan nan arana kotoran ngaletak kana cai anu nu 2 kula kurang 2 kula tadi eta tetap jatuh najis. Kitu nya. Saruana ka kumaha? Contoh, urang keur salat, saentan salat urang tadi neuleus si kucing tadi entas micak tai nempel ka urang, eta najis urang mah. Karena posisinya urang nyaho, apa mana kertas kiri tadi, kadeuleuk urang salat, manehna begitu urang salat manehna nyender urang eta henteu sah salatna. Kulantaran urang nempel jeung najis. Tapi lamun posisi ucing tadi nempel kana urang teu nyaho manehna tas kiri, urang teu nyaho manehna tas mincak tai. Nempelna eta yuk ngapuan dihampura. Mantak ngarusak karena sholat urang. Sarua kadang anak urang anu leutik. Pada waktu urang lagi sholat, anak urang tadi tas kiri. Begitu urang sholat, manehna ke urang. Eta tetap urang teu sah sholatna, kulantaran urang nempel jeung najis. Tapi lamun anak urang tadi posisina henteu kadeuleuk urang, saencan-encanna nya ti isuk sampai ka sholat urang teu deuleuk manehna tas kiri. Nempel aja kurang, minta mantap kan naon, gitu. Jelas? Jadi, guys sampai di sini ya. Wallahu a'lamu bishawab.